Dalahar. Dalahar nyaho teu dahar. Ayo arek dalahar moal tumbila buntung. Ya, dalahar, dahar jeung ceker. Ceker nu aya bilatungan. Ceker. Dahar ceker sakapeung mah aya geus kolot teh. Sok hararese dahar teh serba ngeunah. Gitu. Serba ngeunah komo. Lamun make ceker ucing mah, ih asem. Itu mantap. Ieu mah dahar. Paling oge lamun eta teh beak 6 piring, 4 piring geus kurang teu ngareunah teh ya. Komo geus huntu karasa mah. Lagi nggak enak badan ya? Lagi nggak enak badan. Jadi makan terus. Lagi nggak enak badan yang nambahnya sampai 6 piring, 7 piring gitu. Mantap. Sama kerupuk. Heeh. Sakapeung masuk. Lamun keur kala geus kolot teh kalau ngeunah teh ada teh kumaha huntu mangsa eta ge. Kadang-kadang urang mah sok hayang nyieun naon bakso dina batu. Nyieun bakso dina batu di dahar. Gitu ujung lalapna teh lalap ieu lalap. Naon? Lalap bernut.